الحمد لله الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي لا نبي بعده. أما بعد، فقال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا wallahu indahu husnul ma'ab. Hadirin ikhwah iman rahimakumullah, alhamdulillah dina anjing-anjing ayeuna waktosna urang kanggo talabul ilmi takdir ilahi robbi qada qadar Allah subhanahu wa ta'ala nantoskin situasi kondisi sapertos kieu upami biasana mah wayah kieu teh ngawitan haneun ayeuna masih kana virus kumari numutkeun ahli ilmu hujanna ayeuna teh lebih awal. Jadi numutkeun ahli ilmu mah teh can teu hujan, tapi ana kesulitan hujan di November teh awal. Sebabna numutkeun Quran mah innallaha indahu ilmus saah. Aya kadituna wa yunazzilul ghais. Allah anu ngawusulkeun hujan. Jadi teu aya jalmi anu tiasa ngalusukeun hujan, aya oge upaya mempercepat hujan turun. Sadinten sawengi hujan sabakali Pak di dieu. Bu sabakali sadinten hujan. Anjing-anjing hujan siang jaraan, sonten hujan deui wengi. Hujan deui pagi tu ayeuna teh sok ngadoa bu doa ti rasul teh nalika hujan teh potok pisan ngan tilu kecap mun tilu kecap nalika hujan bade hujan deupret bade alit sok ngadoa kasebut hujan mah. Nah doa ti nabi anu diajakeun ku nabi insyaallah ibu-ibu apal antos apal mah bapak-bapak sami minum. Nah doana Allahumma sayyiban nabian upami hayang kana panjang Allahumma ij'alhu sayyiban nabian pada nyenak mana oh sakecap tapi hanage Allahumma ij'alhu sayyiban nabian sareng Allahumma sayyiban nabian tah urang mah jika puguh teh ayeuna nyenak-nyenak doa teh nu parono tah bapak ibu doa bade kuleum naon di TK tebikin ka padahal aya doa-doa pangannya jaminan ti nabi langkung jaminan nabi sapertos doa Allahumma asantu wajhi ilaika wa qawwadtu amri ilaika wa ja'tu dhahri ilaika rabbatan wa rahmatan minka illa ilaika la ma ja'a wa la man ja'a minka illa ilaika Allahumma amantu bi kitabika alladhi anzalta wa bi nabiyyika alladhi arsalta. Nah, ulang ini pada kulam ke seher pisan seher, musarohi ya teman-teman ngan mereka kemangi biasa numpah rotok
alim panjang sekedik teh. Tapi Quran teh 30 juz ngawitan ngapalkeun surat naon? Iya. Sampai ada Al-Fatihah surat naon? An-Nas nanti Al-Falah. Tuh, alif lam. Datang kono ka dipayunkeun, matak panjang sakedik teh ngahulang atuh. Numawi upami ngahulangkeun insyaallah ayeuna mah generasi ka payun. Juz 30 teh sanes alif lam. Tina anaba. Tina anaba kawitanana teh. Mun kawitan tina anaba engke biasa. Kan bahasa nu pondok heula atos ngeuli panjang ka jero eungap atuh. Ngan memang ku Allah Subhanahu wa taala oge Allah Maha Pangampun. Kena naon lah da pilihan badan panjang badan nu pondok nu seueur nu sakedi. Aye doa hayang sakedi aya rezeki. Karena masa kedik aya rezeki hayang seueur kudu ngadoa nu kedah seueur. Tayyib iman rahimakumullah pami doa anu tadi sungguh ngawaskan Allahumma aslamtu wajhi ma atau nabi Allah Allahumma aslamtu nafsi iya langkuhna ayah naon ayah kaipiah Rasul diajakkan badai pulang ke naon gela wudhu, rengsi wudhu nyangkere kapulah katuhu nyimpan pandangan anu tangan katuhu dide bohet anapun pipi ngadu anu tadi so nabi jadikan eta doa teh kalimat pamungkas anjeun bade manuk. Naon aya jaminanna? Fa in mutta min lagatika fa anta ala fitrah. Lamun anjeun maot dina putingan tadi, polana sapapas tadi wudu heula, tos wudu, lajeng nyangkare beberes heula, beresan heula, mambade kulemna, rasa moal ngagolek ngadoa. Polana jiga kitu, naha pangguduna ge ka bawah ulam. Imam Bukhari kata mabab bahu fadli man bata ala wudu. Bab kautaman orang jalmi anu kulam nyanak wudu. Jadi wudu nanti kacanak ulam, kacanak mono. Kumacanak ke monok na batal wudu na kumak. Nuju monok itu kumak. Ibu menuju monok apal hitut monok itu pas kurang apa ya hitut patah momi apal hitut kurang kacang kemana tadi mana pelaksan suas tadi maut anta panta ala fitrah anjeun maot dina kayaan ala fitrah teh ala Islam ieu teh sami sareng jami anu saung nabi man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala jannah saha anu pamungkas panuntung hirupna ucapan la ilaha illallah naik ka sareng maot dijamin lebet surga raos ngadoa anu tadi teh. Namawi ibu-ibu doa anu tadi sanes ketah apal punten ulah ngapalkeun doa anu tadi tapi amalkeun eta doa. Nah diamalkeun bakal apa? Lamun diapalkeun pancen teu ngamalkeun mah. Pancen urang geus apal tapi teu diamalkeun, matak mending naon? Ngamalkeun teh pasti apal. Tadinya anjing-anjing lainnya jalmi sahawai tantos bakal ngalaman hiji situasi kondisi anu eta situasi kondisi itu terdiri keharap alim orang teh tapi hiji waktu mah bakal ngalaman malihan ayana ke tantos ayana ngalaman masih menuju ngalaman naon dina Sahih Bukhari ayat bab babud doa indal kabir. Bab ngadoa nalika bingung cek sunama bingung kemangi tungtung kasusah. Oh kan
bingung kemah tutung kumah-kumah ieu lengkah. Si horeng sanes urang Nabi ku anjeun jalmi anu dipikanyah ku Allah, Nabi Mustofa pilihan Allah, hoyong naon wae Nabi teu tiasa aya. Katun nyukeun ka Allah dipasihan. Tapi Nabi oge osok ngalaman bingung. Nah, anjeun ngajakeun indal kabi nalika bingung ngadoa naon, maca naon. Jadi aya bacaan nalika jalmi ngalaman bingung. Mungkin bingung, kudu kumaha yang harapan ye masalah. Punten, nalika kadu masalah, orang biasa curhat ke saha. Biasa sumping ke sepuh ngelingakun. Biasa sumping ke guru ngelingakun. Ka putra mangga ka tatangga. Tapi sadayana aya watasna. Naon watasna? Ngan punten pisan. Upami aya jami nu curhat ka urang saha wae tong ditolak. Ngan urang kada siap naon, Mbak? Siap ngopikeun. Hiji waktu mah aya jami nu kasusah bingung sumping ka urang nyarios, ah kupikeun we. Can masih yang solusi, urang nyiapkeun ngopikeun sana 1 menit, 2 menit aya jamna, hiji waktu ka 2 jam. Terus itu ka dieu tepe tah sabada rek nyarios ngadongengkeun masalahna 50% tos leungit tah. Mana? Kasusahna. Nama di kuping kenunggu, lengit kasusah. Lajeng pasihan solusi di orang. Orang yang lain. Numawi nalika zaman curhat, mengikin kasusah. Omat ulah nama kasusah di curhat. Balik ke kalah berpilih. Nah, itu asal berpilih capek. Kuduna naon? Bunga. Malihan anu saya jalan lima pun dan jami saya di zaman Nabi ayah sahabat lam kebingung kesusah asal ni apa mentera Nabi langsung lengit Rasul uningan yang kata jami ni apa mentera Nabi mulih dia langsung naon ayah jalan keluar. Nah, jadi orang teh kadang-kadang lupa mencet dengan itu. Bantu ke susah ningali orang, jauh bunga. Kamu tibalik, Pak. Ke bunga ningali orang, jauh naon. Susah. Jika naon, itu siap namanya. Ah, siap sama. Oh, kan gitu. Bojang-bojang ningali pamerena, disebat naminawe kumaha. Nah, jadi rejeki sesungguhnya itu salah sama ayat kata bahasa Sunda nama kieu punten rejeki mah kumaha beungeut sangat bae Nabi Bu Pak bae rejeki mah kumaha beungeut bae ngaca beungeut kan kumaha teh pasana kasep jeung geulis kumaha ge mah kasep ye mah geulis punten ye mah goreng patu pasana eta masa rejeki kumaha beungeut teh. Nalika jami ini ngapa muncul eta namu ka emut, namu ka bayang. Eta rezeki sesungguhnya nama. Di eta jami eta kehadiran anak. Bojeng-bojeng tepang, nguping nami nawe. Eta rezeki sesungguhnya nama eta. Tau ibu, gaduh putra, salapan. Sekedik sudah salapan. Nabi kecil itu ingat dengan belas. Nah, ayaknya enak ya, usia muda, usia 40 tahunan, putrana namanya 11 ayah. Jadi masih kena naon, masih kena aktif. Insya Allah, kita jamin juga 14 mah. Tah, budak musalapan. Ibu, bapak musalapan. Kamu itu budak orang sami itu. Salapan rupa. Salapan kahayaan. Salapan karesep. Orang ngemut tinu salapan. Mana budak anu? Orang teh betah genah ningali bojeng-bojeng pamutihna ngadenge suara nangis apa nangis bunga. Aya nu kitu budak. Alhamdulillah. Tina salapan sabar hiji.
Tapi pak usahakan salah panenan. Nganulah dia an awi oge kesadayana lempeng ayat nabengkok na. Awi oge kesadayana bengkok ayat nyalempeng na. Abi dikaina sok hemang ayat jami senapatnya. An awi kita lempeng sadayana ayat nabengkok na. Bagi nabengkok na mana ni? Aduh, adi kaya hulan musak pelawak ya. Adi lancip tujuh pelawak. Iya, anu menculak. Iya saja. Kita menculaknya kalau seorang dapat ayat bengkok na. Atau jemput nawan. Bengkok tak kudu nama nawan. Usaha kian ngalam pengker, ngalam pengker diri. Sama sih bakal atau bengkok. Aduh. Para Rasul salah salam ngajakin kurang nalika mainan masalah. Nah, mana pemahaman terus kena kumanya jalan keluar pun tentusan Nabi Ayub berdapat nah Quran inama asku bakti wahuzmi inal mengungkul abdi nyerengkan setiap kasusah kahemang kasaha kagusti. Jadi orang itu nalika ya, itu tahu kata saha ka Allah. Nah, ayat kaya lima ayat waktu nah. Sekali nanti, dua kali ngelaset, katilu kali gaya ya lima. Nah ka Allah semua, Allah kan begini resep begini ah. Kaya lima anu tanih cakap ke mantana, seke kepoyoyan ke mantana. Mata jaminu susah punten. Sering naon ngadoa ka Allah, semakin ngadoa semakin caket jeung Allah. Ayeuna jami leungit ka susah saeutik kumaha? Komo teh susah mah hina ka jami teh kitu. Mata kada atau lamun gawe ka susah teh. Naon urang ngaos deukeut jeung Allah Subhanahu wa taala. Baik telapak sebenarnya nggak perlu ingat ya di dia pertemuan mana yang mengulang dua orang mau ingat ya kadang-kadang tahun 70-an ayat jami putra nate telapak lima menunggangi tiro kepira nama lepet siki sawo karena hape karena ampedu lepet karena ampedu karena itu operasi dan tergaduh atas kesanggungan nyakit itu ya, udur banget nah, sama alami udur nak telami udur nak tilu tahun dan salami tilu tahun ibu ramana teh tahajur dulu ya pun ngedoa putrana supados sehat dulu nah, hiki dinten putrana teh batuk. Ayo batuk ke kaluan. Kan ini gak sih, kita udah malah hancur kan. Kaluan. Atau dibungkus sana ke dokter, baik-baik. Anak sekarang di rongsen. Salam itu tahun, nganu'a tahajud tiap pengi suami istri. Tilu sahih, sabar sehat, sumping. Kalau yang ham, Ustaz Usman, mendingan bagi makman, buat anak. Ustaz, alhamdulillah pun anaknya sehat deui. Sehat sabar hari deui tos usahasi. Sadis pan ngawas ke masih kena tahajud teu. Apa pelong-pelong kana teh. Lagi nama lagi sama tagung tua do anana. Fakta sanang teh masih kena tahajud teu. Apa pelong-pelong. Cobi tilu tahun dikaliwat tahajud tiap putih nyakah kabudah matak punten saku mahalipuh na budak pikiran kolok mah sehat diri mongkolok ipuh pikiran budak sopak bu angkengwe ibu orang repot tidurna bapak orang repot tidurna naon doa ka Allah. Cuma keluarga ngobrol anak Gusti nyahi pun bapak pun biante agak kutu-kutu ting agak kita teka
Mungkus dewe sing engal turu engal turu macam tu kesana kita kolot mah. Bukan kolot mah budak kesehat, ayuh ayuh budak. Tu kolot supaya naon pondok umum. Tah pertarasan tadi sederhana masih kena tahajud ngahulang mudah. Mata pertarasan mana saya mana putra nak udur yang sehat. Nah, kesehat keudur mata hajut ya pengin sehat ya tahajud mohon saya. Aik sana sepiringan lah. Aik itu nama sehat tahajud tapi ternyata mata bagi orang yang seermas Allah payunannya tamih kiat kalau Allah tamih bimbing. Tata bencana Allah yang makhluk kita. Nana Allah teh asoman Allah tempat di mana orang masalah naon wae nyangakeun ka Allah, nyangakeun pitulung Allah semata jalan kawan. Pak Rasul sallallahu alaihi wasallam ngajakeun nalika mayunan indal kabi nalika bingung naon mun diawas biasa ditinggal dina Bukhari kitab doa atau ada awat kita buat awat. Tak ayat doa indal kabi la ilaha illallahul adzim halim. La ilaha illallahul rabbul arsyil adzim. La ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardh wa rabbul arsyil karim. Ini diajarkan di Nabi. Nah, dah di waktu mah mentok tuh bisa nyarios kata saha haus eta. Dan upaya yogi mah, hiruk mah, naon hati hampa bangblas. So, mun usaha cekasak nama video itu loba, tiba itu nyayun, tapi hati itu naon. Bangblas, hati itu masalah pikiran kaganggu sih, jadi mah. Keuntungan kacanak mah, nah bagaimana ayah jalmi ini pun tanya tahun 2007 ini tepat ke istilah tesi bapak wah sakit gatal-gatal jadi penyewatnya terkira atur ke dokter bolak-balik abdi meniakin ah jaman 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 yang mutan terus naon atau ayah naon muncul nanti sebab-bab di pengadilan maksat mah tahun 2002 upami hasil artosna sadayana kapasan renteng upami hasil upami hasil upan gitu upaya keng mong itu cuma pengacara mungkin 10% penting nanti hakim 10% jaksa 10% polisi 10% berapa persen 40% oh itu aja itu perdata. Tidak utang di utang. Tapi mengingatkan harta keagung 175 juta kita. Tidak agung. Nah, tapi mengingatkan. Yang Pak, upami kios ya, ketuk palu, kata jami sangat mayan. Sabaraha ke sangat mana lama. Terus jelas, kan opat tadi kata sabaraha. 40% sabaraha. 70 juta, pas jelas kata jalur. Kumaha lamun menemanya ngeman teh 62 tilu kali mayar nyicil nireun deui nyicilna kumaha. Nah ulang dikitukeun mah. Laras niat saya urang ka pasantren laras ngan ulah atos eta. Naon kantungkeun eta mah anggap teu aya. Anggap teu aya. Pamiyutan anu 175 juta. Memang harita eta jamin teu ageung. Par semester proyekna mung genep miliar. Gagung harita. Hah, yang tinu genep miliar lagi lagi kesempatan. Dapat kan ke mana? 175 juta lah kan gitu. Nuai pengusaha anu yeman, anu siap sukses, sampai yo siap sukses. Nari ke ayat sematan di luar agung sampai miliaran,
dihitung-hitung kayak itu kali itu mungkin di naon ditagi buan nawai diancurkan di buruk nah dianggap itu ayam siapa meninggalin buan isi anu saya isi anu pemikiran dulu ya tapi kira-kira itu mati ayam mikiran naon pak maka kasarna sunama selama uang itu di tangan orang lain anggap bukan milik kita. Nah, mun urang mah bisa dipakai ku urang, ayeuna nu urang teu bisa make nu saha. Sada ajis gaduh artos kage 10 teh. Tapi dibatur cing kumaha? Mati di naon? Em-eman oke dibatur mah teu bisa nanaon. Malingnya di orang ukur sabaraha gua tiu emak ini di kurang tenang milik kenal jelas biasa dianggap ya rawa etan namanya jelas milik orang ketika di luar itu anggap milik itu anggap itu bukan milik kita tanah bingung itu anu di dawuhkeun ka rasul la ilaha illallah hadim alim la ilaha illallah rabbul asyil adim la ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ard wa rabbul arsyil karim. Insyaallah di jamaah-jamaah aya ancang pangaosan mangga kata tadi taros nyungkeun ta dalil tadi kapean tadi di mana urang ke nyeunan nya kasusah anu memang geus teu bingung kumaha jalan keluarna awas tadi kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tadi saat ayahnya, judulnya saya mengajar kisah tiga orang yang terperangkap dalam gua. Yaitu, di Nabuha Rima, kalabat ayah hadis sulgor. Guha, maksudnya bahasa Sunda guha. Bahasa gua mah bahasa Indonesia. Di Sunda mah guha. Ayah guha di Timur Tengah, Mekah, Madinah khususnya. Ada di Timur Tengah teh. Karena sehingga diurang guha kumaha disebut guha di ditu mah anu kantos sumpi ka gua hiro kumaha sagowo terbuka aya kalebet sajamieun paling tidak 2 jam 3 eta teh kan mau 3 4 jam teh ageung biasana mah sakali tah mun jumlah jamina teh biasa lebet ka eta guha. Nah, gua nak dihitung itu mana anak saya. Sana tiga di ukuran ayah gua mau di mana di daerah itu pan ayah Bandung Barat. Nah, di Dago pan panjang moga gua ada. Di mas itu, aku apa kan? Itu di nabu hari ayah di nabu sampai nyetak nanti nabu muslim. Kemarin nawan kaitan sangka hari panjang kalau berkurang. Allah mengatakan zuyina linnasi khubus syahawati minan nisa wal banina wal qanatiril muqantarah minat dhahabi wal fiddah wal khairil musawwamah wal an'am wal hasyir kahiji Allah netepkeun tiap jam itu cinta kana naon anu dikahoyong ibarat anisa wanita-wanita banin anak-anak kona tia mukantara harta yang banyak minat dahabi wafidoh tina emas yang terang. Jadi ini mah tiap jami cocok punten pamaga resep ka istri istri resep ka pamaga norma sehat upami pamaga resep ka lalaki tapi sehat akhirnya istri resep ka nah Allah di dunia ini takut Adam bin Hawa sanes Adam bin Hendra Adam bin Hawa maka nanti pasangan nah woy ya nah apa nah orang nolak nah LGBT ini kakak nah kiki tamihan aja mah nah ditolak orang itu melawan kodrat mukedahna normana tadi ya satu sama lain menyukai lawan jenis ieu mah menyukai tuh sesama jenis tuh
bujeng-bujeng orang. Jalmi anu tebih dina agama lain muslim tapi nurani na bersih pasti bakal nolak. Dan man kata teh menyalahi nauriah jalmi. Takwa Allah nika seneng tapi yang resep mempunyai pamagat resep kaifi nam nikah. Cobi upani sabada nikah kaya nama. Kan gitu. Dina Quran ingatkan, jadi naon-naon bisa resep teh hayi istri. Namun nuwun hadis fitnah nu paling ageung teh kaitan di istri. Masyarakat kuba di fitnata agama ala rijal minan nisa. Moal aya fitnah ujian anu paling ngamadawakeun ka pamaget iwadi istri. Matak punten di tatanan bahasa manusia ayat ieu. Seringkali manusia itu diuji dengan harta, tahta, wanita. Harta, tahta, wanita. Di sunama istri, rezeki, kursi. Upami di Jawa, naku o tahto, harto. Nah, kan itu tahto, wanita. Nah, itu di Jawa ulah dianggap Jawa teh ku o sadah itu di orang mah anjang sono di itu mah anjang sana di baliknya orang mah anjang sono di itu mah anjang sana itu sadayana o di Jawa Tengah Jawa Timur aya di sana o ge kan itu cobi we nami o di Jawa sana ya o itu. Rasul mengingatkan, wa inna khairu hadhihi al-ummah aksaruha nisa'an. Jadi bangsa sana umat itu di mana aksaruha nisa'an. Di mana istri itu langsung saja di mana pamegat. Tapi itu aja yang di dia mahadiyah. Pamegatnya sama apa sih? Bapak, bapak kan gaduhan, garwa, insya Allah kada ieu. Ayeuna ibu-ibu sagogena kan bisa dana teu, Bu? Amana atuh? Jadi dia mah pamegatna istrina insya Allah aya. Istri ibu sagogena aya dia teh, Bu. Insya Allah. Nah, pun aya kieu cabang praktis, aya cabang praktis di Bandung. Aya saja cabang teh 300 pamegat istrina 400 pamegatna 200 istrina 300 itu kan umat istri langkung naon jadi pas istri langkung jadi ibu penten pas istri teh singkatan naon kepanjangan tina persatuan Islam istri jadi ibu teh istri persatuan Islam iya kan persatuan Islam ya persatuan Islam istri jadi ibu teh istri persatuan Islam. Maka cawgena persis istina, persis diputrana, tuh pemuda, pemudi, hima, himi, IPP, IPP ini kan gitu. Laki kota Bandung kami sok mengingatkan kedahan PHP. Nah, PHP teh. Hah, pemuda harapan pemudi. Tetapi pemudi harapan pemuda yang itu apa-apa yang dimana so pala puta orang kan nyaranmu kawas yang jamaah dimana itu naon itu hemang itu kira itu budak kumahan kayaknya noah ngatas jelas jadi kanana tinggalitan ibtidaiya sanawiya mu'alimi ibtidaiya sanawiya aliyah kan terjelas saiti terjelas jadi kanana di diamnya persatuan Islam kan mahasiswa diri. Tapi jangan usahnya kumaha melang kan bodak sian anu kumaha minantu pun gitu kan. Kata kaya betisan orang yang masihan ilmu kak orang kali. Rasul yakin ad dunia mata dunia teh kehidupan wa khairu mata liha almar aku soliha. Ayah dina naun dikecap ya bu, ya namun dina persatuan Islam istri ayah
Hulu mata lihat amaratus salihah. Jadi pangsaesana kahirupan dunia teh istri anu salihah. Istri anu salihah. Nah, cina isi nasihat teh langsung ngakin inna dhara ilaiha sarabku. Dan anjir ningali ke pamajikan mata ngabungah tuh. Jadi caroge ningal garwa teh yobungah. Saya tak hiji istri anu salih teh. Nanti kan ngapa mertina jauh mak kita tapi awak dikali kemana tu? Kadahna ibu katinga aku cakap gitu, begitu ningat langsung naon bunga, iman naon langsung susah. Kudu naon ngabungahkeun salaki, ningat ditinggal iman ngabungahkeun. Kedua, wa in amaroha atau aku di mana diparentah langsung tak. Marentah nana cawe pidamal. Wonten bu, upami di bumi nyiap pintuan leuleut saha bu? Ibu. Bapak kantun naon? Tuh, tuan ge, heueutna. Ana bapak nyiapkeun ka ngimpet. Sama saha bu? Sama bapak. Nya bapak kanggo, bapak ibu kanggo, bapak. Jadi saksana itu kewajiban istri, caroke biasa, mak, mantuan istri. Ayah sisi mana? Ayah, mak, bucina, bucinya cek pemajikan teh kena bukan salah tu. Karena itu lagi sini soalnya yang itu mak. Nah, isi yang salah sih itu teh kena dan atau. Wa in ghafa anha habilat hupi nafsiha wa mahalihi. Bukan. Di mana cao kena caya ngajaga dirina jeung hartana. Diri istri tahu mata ngejaga harta salaki oke? Okay? Ngejaga. Jangan pu punten. Bumi nu dilirihan ku ibu milik sahabu. Atak ayatnya ada fi baitiha fi baiti zaujiha. Ayat apa? Di imahna yang di imah salakina. Atau usaha pak, bumi nuku bapak dengan bumi usaha pak. Nyak ya bapak usaha disusuk di dulu ke saha. Ke anak dan pamajikan. Itu istri usaha ke saha. Tuh, nah dari ibu mari cik. Bapak usaha dari ibu, ibu usaha. Bapak benar-benar. Atau itu di mana ada gitu. Kami jadi waktu masaknya itu di mana gitu. Cuma sebenarnya di awal saya mendengarkan kepemilikan harus jelas milik siapa. Ya imah usaha, nama mana? Nusa laki mana? Nusa pemilikan kesalahan mana? Dan pemakaian usaha wae. Kepemilikan harus jelas. Mungkin apa nih mah sertifikatnya ke atas nama bapak atau bapak nilai Islam cantan itu. Ya atas nama ibu cantan itu di Bandung ayah kia jami usaha tau gimana tuh. Ngagaluh namanya aset atas nama istri nah. Kia bisa laki bukan namanya. Iman ruko sama ayah lima di tempat toko sekali rupi sadaya nama atas nama istrinya kami taras yang pak atas nama saya pun bojong ibu taras sampai mohon sama abdi si artosnya usaha nu bapak tak artos nu bapak atas nama istrinya usaha ayana hukum positif di urama milik istri Islam itu abdi tiasa gaduh aset atas nama abdi tapi usaha anu umat tiasa. Nalika ngagaluh di tempat kanggo masjid atas nami abdi jual beli atas sertifikat atas nami abdi cing hukum positif saya abdi enggak tapi hukum Islam kumaha tetap eta teh nu umat abdi mah hanya mewakili nu mawi rek saya eta engal ngadamba iwe akte ikrar wakaf kajadian persatuan Islam itu. Nah, katitipan di umat. Coba ya, pentan.
kami ayah dan ngagalena atas nama jami. Ya, misalkan ayah ketua sampai sana lumayan hebat. Tapi seorang we, wakaf nangka seorang. Tapi atas nama sekian banyak jami, bisa 10-300 jami. Untan ya, dia ngagalena aset di tempat misalkan dia tinggal. Atas nama saha, usah orangnya tegak. Yang dijamin anu amanah. Begitu yang saya jual beli langsung wakafkan jamnya persatuan Islam. Punten sanes wakaf milik PP, milik PD, milik PW, milik cabang sana. Wakaf milik jamnya persatuan Islam. Di mana? Nya, salah nulisnya biasa ku jamaah, biasa ku ranting, biasa ku cabang. Anu sanggup kata. Biasa ku PW kok. Tetap ayat nama sadana kajamnya kap pusat. Hok suratan nama pusat Abdurrahman menyakit di kapungkur. Pimpinan pusat, kita misalnya pusat. Pusat pimpinan pusat Islam nerima wakaf di Bapak Anu dan urusan ngelola nama dibalikin kajamaah setempat. Sahan pada urus nanti. Orang mau buat wakaf, wakaf nama kajamnya kap pusat, tapi diurus usaha. Orang kami berkena dari sana. Jika Rasul mengingatkan hubbi ba'ila janisa wati kaulah kesepisan penten ka istri oke atif kita sesengitan menyaksin kumagi di Timur Tengah di Kayena sesengitan menyaksin kita jadi kebiasaan. Jadi orang namanya tahun 2000 hadir ayah naon jami-jami biasa menggunakan minyak sumir. Di jamiah pesan Islam, bujang-bujang santrina asatid nauke langki nga minyak sumir. Tapi di usane, bujang-bujang kiai na santrina wae. Apun dan di pasantren usane di luar orang, di nanti kumaha pak. Bujang-bujang kiai santrina wae. Ada orang bujang-bujang santri kiai nawe. Padahal teh bagian dina semau ge na Rasul ka semau. Jadi mun Rasul ngalangkung sungi ani mah ngalangkung pusat. Jadi kadangna kumaha sungi kan teh pamaget mah kana kangge segitna, lamun ibu-ibu punten ibu-ibu mah ulah kangge bauna. Nah, eta tuh pamaget mah kangsi segitna, ibu rumah ulah kangsi bauna. Sebab upami ibu segit, pamaget jadi masalah. Tapi pamaget segit, tidak tahu ke ibu rumah kan gitu. Matak bahasa sebuah sederhana gitu. Pamaget kudu kangsi segitna, menisrimah, ulah kangsi bauna. Bebek maksudnya mah, bau badan. Wajulah kawatu aini bisalah dijadikan nikmat kaula, tentram kaula, tenang kaula teh nalika nuju salat teh Rasul mah nikmat nah hirup teh nuju salat. Tenang nuju salat teh Rasul mah. Ayo kan kumaha? Sok salat teh lah kalitu, meh tenang. Nuju di perjalanan salat kasupir kami harus masalah tu lagi lah. Nah, tenang di salat tu. Sing lagi saya pak. Bukan salat tu lah, pas salat mah tenang. Ayat Rasul mah tujuh salat tenang nanti. Jadi bukan tujuh salat tenang nanti. Ah, itu. Jadi khusyuk hirup teh nalika salat tenang hirup teh nalika salat Rasul mah bukan mati bayi. Nah, dah sholat itu lain pangga butuh, sholat itu naon. Dianggap beban. Semua itu terima. Ruku, sujud. Kan Rasul mah ayat. Kau ingat, dina salat gerhana. Kumaha bacaan Rasul. Sakitu lamina. Ruku na, lami, sujud, lami. Malian Rasul dina salat na, salat kongi, pan kantos. Ayat riwayat. Sarokaat, naos, surat. Sama dapatnya surat Al-Baqarah. Sama Al-Baqarah An-Nisa. Yang saya An-Nisa Al-Imran. Sama hati surat Sarokaat. Suratnya namanya
Tuh, Al-Baqarah, Al-Imran, An-Nisa. Sabang alami Pak. Eta teh 5 juz langgung. Cobi. Lamun sajidna setengah jam. Mun 5 juznya 2 jam setengah saat degan 2 jam setengah. Jika sahabat apa itu mangiring abdi teh. Tapi Rasul mengingatkan salat berjamaah mah mengingatkan ulah panjang-panjang imam. Kudu ingat ka makmum. Upami dina salat berjamaah. Nah, pesan Rasul salajengna tajawajul wadu dal walud fa inni mukasiru likum wa umam yaumal qiyamah. Sok aranjeun kawin kasaha istri-istri awadun awalud. Numutkeun ilmu ieu istri teh wadud ah nyaah ka katurunan ka budak. Ai walud naon? Walud teh anu teu cenah kana ieu. Naon kana eta Pak? Tunji, tau tunji? Satu hiji. Ana mah teu usum, cekape 3 taun 3. Mun mah tunji mah apa? Teu tau tilu cekap. Sekali lahir 3 tah. Anuwe anak kami anggota persis di pamumpe 500 jika jiwa kos anggota persis pamumpe 1000 simpuing bingah pisan persis kina 4000 nah ulang wanya persisnya 1000 persis di 4000 namanya ulang namanya nah awal keterangan dan upami ayana upayakeun katmusul katurunan takdir Allah bentar teh da aya kulawaga teh saleueuh putrana aya hiji iman teh gaduh katurunan aya kitu eta ge bagian dina naon rencana Allah Subhanahu wa taala urang mah mangga rencana Allah netepkeun kumaha Bani katurunan ini sapada nikah teh hayang boga katurunan budak. Punten rezeki ku Allah hiji waktu mah jumlahna teu robah tapi nilai manfaatna disebut barokah. Canikah gaji 5 juta. Geus kawin 5 juta kene, boga budak 5 juta. Budak 2 5 juta. Budak 3 5 juta. Nah cukup kene Bu. Tah barokah. Yang Allah teh masing-masing penten salaki aya rezekina, istri aya rezekina, budak oke okay, aya rezekina. Insya Allah malah angin bakal ngopi. Asalna naon ikhtiar ya orang mah. Maksimal ke ikhtiar sareungkeun ka Allah Subhanahu wa taala. Tah koyo dina aya harta anu seueur teh budak harta anu seueur kanggo naon? Nikmal malu salih, dirajuli salih. Pangkal saya harta anu halal teh dimiliki ku pamegat ku jami anu soleh. Tok harta halal dimiliki ku soleh dianggo naon? Sadayana maka dianggo sarana ibadah. Tapi ayana harta keur mah haram dimiliki ku jami anu soleh dianggo naon? Dianggo awutah. Nu kuduna dipake pikeun taat dipake pikeun maksiat. Jadi punten pisan yang di keluarga di orang hirup rezeki sesungguh nama anak numpang benar-benar rezeki teh budak tau sepuh orang kumpul loba anak loba rezeki bagas tebut nu gaduh salapan budakna jeung gaduh dua ye nu salapanna begitu aya beres nyamuk langsung seet aya dua kumaha. Jadi salagas nama simpuing punten. Nalika adi lanceuk 14 di kadewasa 11. Da emu teu dikayeuna. Mun aya wangun anu barudak kene mah kupuna kumpulian di bati papal bagi jeuna bagi 5 atau kalutik oge nikmat. Langsung seep beridangan geus. Langsung seep harita kene. Tapi anu putana hiji dua. Saya teu. Teu mah teu katuang. Nah, jadi rezeki atama pamih diri, lahirna budak sumber pahala, solehna budak sumber pahala, punten, lamun budak soleh, inung bapak kabagian pahala,
tapi budak teu saleh ini bapak teu kabagian dosana. Iwa ini bapak anu teu pernah ngadidik nembe meunang dosa. Tos dididik didikan kami nu ieu mah saleh ieu mah teu saleh. Tah tilu teu saleh tetep wujudna mah budak meunang pahala, tapi tilu saleh mah doba wujudna meunang pahala, tina kahayaan make meunang pahala. Eta rezeki sesungguhna teh murah kali. Nah, kalau itu orang sulit pan, sulit non. Keturunan hanya kamu di sekolah. Ayah semangat di sekolah. Tapi orang sulit. Nah, jadi harta anu sulit teh minat zahabi wa fiddah minat jin perak wal khairul musawamah. Mereka sampai ada tunggangan menjaman Nabi onta kuda kale aina naon ta nya sapeda motor mobil naon deui mun bisa mah kapal terbang insyaallah malam ieu deui antun ke tempatna di mana aya mobil terbang cenah aya mobil terbang insyaallah macet lain di handap di mana di roge macet ke kapal dunya di mana mobil terbang terus menjadi kebutuhan umum, menjadi sarana umum. Wal an'am wal khas nyata iman-iman musapi ontak oge doma musanasna rasul meningakin wal khas ladang sawah, kebon anpun beresep hoyong gaduh kebon anu lega sawah anu lega tegal anu lega nyembalong anu gede anu orang. Tapi kumaha ieu teh sadaya dunyakeun zalika mataul hayatid dunya eta teh naon conto kahirupan dunya wallahu indahu husnul ma'ab di sisi Allah tempat mulia nu pan sae-sae ngapunten nempelkeun harta mana tapi ingat lamun urang nempelkeun teu jadi lahan ka ibadah hiji waktu mah ngumpul we ukur bae teh kabagean. Ibu, bapak di bumi gaduh teh. Nyebar tina jati. Gaduh. Ayahnya nyebar tina jati. Naon lomari jati, naon di? Kursi jati. Sabaru umur kita jati. Tahun 2000 kali ya, jalannya teh punten. Anu gaduh artos alim kena jati. Cuma ditawa sunawan. Awet ini, tuh bosan berita. Kapur mah emang awet, emang alima. Nah, mesti nausan gitu. Ayi jati awet, ayam itu gaduhnya. Nah tak, rombak jati naik di bumi itu atas kapal generasi. Gitu. Jadi, nama bumi hayang anu bapak nusasak meh naon, meh kiat kamona. Jati anu ieu meh awet, hanyakah anu bogana teu awet. Nah, kumaha tuh ku Islam ngajakeun harta mana anu pang dimiliki kudu jadi lahan pikeun ibadah. Lajeng tiap jami tangtu ngagaduhan naon? Tadi sepuh aya ngaduh urang kali. Kolot boga budak, budak boga kolot. Takutan Allah Subhanahu wa taala nuntut ka tiap jami wa qadha rabbuka an la ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsanan. Simpen teu kana samenakan pandalil khusus irung kudu ngahadean ka budak, bapa kudu ngahadean ka budak kana. Nu aya naon? Budak kudu ngahadean ka kolot. Namakina sobi we. Basa Sunda, kecap Sunda kapungkur istilah sepuh budak 14 bisa diurus ku indung bapak duaan. Indung bapak duaan. Budak 14 bisa sanggup ngurus. Kan gitu. Kata-kata gitu dongengan ayamnya gitu kan. Kemarinan depan. Si gue ngawas dina hadis-hadis. Ayah sahabat
Nah aja ya sahabat teh siap bikin perang di jalan Allah. Surah-surah, ya Rasulullah, abis itu siap, Rasulullah kumaha, inum bapak ayah kami, ayah, Rasulullah, ya balik lagi, papi hima pajahi, sok balik, anjin jihad nurus inum bapak. Jadi, anu balik perang di jalan Allah, dibanding yang nurus-nurus kolot, ternyata nurus kolot bagian tina jihad kena. Nah, jihad itu cawe, ibu. Gaduh sepuh di sana terus di atas 80 di sana itu kolot ayah di imah orang ayah orang siap sepuh na alih ayah sepuh na siap orang ngomong budak opat pelah cek ngucika tuh dituin lupa bungsu cek ngebungsu ah entah jadi nawan sili anawakun malahan kali itu nama sili tak kuras ku Allah diperintah wabil wajah ihsanan teh ihsan teh nyin kahadaan kainung bapak dipayunin anggana oke itu dipayunin ayah ibu ramah ini pasti ayah tetap ihsan kainung bapak nah ihsan kainung bapak teh kahadaan kainung bapak nguikin kepala putrana namun kolotna alih usaha-usaha keras kolotna sok impak sodakoh wakaf kereskin kepala putrana itu bagian dina ihsan. Jadi ihsan mah amal ibadah teh tiada sangi berarti karena Allah Subhanahu wa taala. Aduh anak ge robbi tibli wali walidayya. Aya robbana tibli wali walidayya kan kitu ka anak. Jadi ibu bapak dituntut ku Allah semata midama kasayang. Tadina kahirupan tadi di mana mainan masalah ternyata ayat amal soleh bisa jadikan alat bikin tawasul. Imam Muslim mengatakan babut tawasul bi amal solehah. Bab tawasul ku amal amal soleh. Jadi amal soleh ibu bapak ibu di waktu bisa dipakai bikin tawasul. Ka Allah Subhanahu wa taala. Jadi tawasul itu mentiasa kanu ka Allah langsung atau nabi melalui jami-jami masih kene jumenang dia tawasul dapat dan nabi agama ibu kalau karapat sumping kayak ibu nusane panuakin abdi menjual masalah nah amin sumpir ngadoakin ibu tetap ngadoa namina ya tawasul kanu heru nah, tawasul kanu nusmawat itu kayaknya malam hukumnya jadi syirik nabi jumenang kene sahabat kan nabi. Nabi atas nyatukin para sahabat kah sahabat anu langkung sepuh dianggap langkung soleh. Contohnya ibu Umar bin Khattab tawasul ka Al Abbas. Nalika wayunan masalah nu abot Umar ngajengan Al Abbas tawasul ka anjeunna. Mata tawasul teh hiji waktu mah teu kana langkung sepuh bisa langkung anom namun dianggap kurang nya dianggap leuwih soleh leuwih pantes urang tawasul ka anjeunna. Nah, tawasul al-wasilah itu menyampaikan sesuatu dengan keinginannya langsung ke Allah, komika jami, kena jami masih kena jaman. Kan Nabi wahe, pas nantun lima cekain. Tapi sahna, bentar, itu panjang, mengajak, dipotong-potong. Hadisnya ada panjang, mengingkas dengan keterangan lagi. Tilu jami, menguasai nama jalan-jalan, gunung. Begitu jalan-jalan, berapa hujan? Ibu, upami hujan orang nawan. Ini lagi nung iu. Nyiwanannya kemana? Lebat karena guha. Lebat di guha. Pan aman. Namun takdir Allah. Begitu lebat ke guha, aman, tina hujan, ngan air batu magulutuk. Nutupan guha. Tilu jami ngandarong teka naon teka tanaga air. Jadi tanaga fisik disanggup, otot disanggup. Ku otak oke disanggup, otot ngarong ditek, ku otak mikir rumah itu biasa. Tayek,
hiji waktu mah ujian kehidupan batu kehidupan teh lain wae ti jadi keluarga hiji waktu mah teu saja. Tapi kawan hemong bingung kudu kumaha. Tilu jami eta bingung sanana kudu kumaha kaluarna. Kaluar ti guha anu memang katutupan ku batu itu bisa diputanaka. Ku otot teu tiasa. Otak wae mikir kumaha caranana teu tepe mentok. Yang salah satu mengingatkan sok teangan masing-masing juga ayat amal soleh anu eta amal soleh itu bisa jadikan tawasul bikin iya kejadian sekali pesadayana nyenukah ini mengingatkan abdi mesti kapung keluarga dua kumpian bapak ngesarapu kumpian bapak ngesarapu abdi usaha naon ngangon kepiran wih ngangon, bajan, ya, maka susu. Sangatkan ke pembiayaan yang nama bapak. Yang saya kata namanya pun anak yang pun bodoh. Nah, hiji waktu, abdi tetapi tempatnya. Itu jadi tetapi ngangon, ngangon. Mulihnya kasan tenang. Malahan ngalantungan lagi. Angon usaha. Biasa, maka segala, terus maka ibu ramana, terus pulang tiga. Pala putana, oke kekeh, ngomong-ngomong, enggak di pasihan susu. Tapi anginnya tewantu. Tetap menyebutkan ibu ramanya. Ngantosan tipika subuh di antosan. Akhirnya, namanya biasa ngeliteh susu, etetetet subuh sabada ibu ramanya. So, iya jamin ngadu'ana, ya Allah, fa'in kun ta'ta alamu anni fa'atu dalika ibtigo awajhika pakujrana min hafur jatah. Upami umat Gusti netepkan eta amal abis dan kalepet amal soleh angkana Gusti abis nidamal dan Gusti bisa mukakir melengi weh abis biasa mengalami yang saya ngadu'a yang saya ngadu'a eta batu saya ngegeser nanti ini poek ngongkrek yang nama biasa cucaan, jadi ayah bisa bernapas lega. Memangnya keser ukur seorang. Lalu seorang ini kemana? Abdi kapungkur ayah mengenai nama anak paman. Abdi sepisan kata istri. Walau dengan kata istri teh menyantok. Nekulunya mungkin 100 dinar. Abdi usaha ngumpulkan ayat 100 dinar. Punten, ayat 100 dinar teh 4,25 gram. 4 gram seperempat. Ayatnya 100 dinar seperempat. 425 gram. Hampir setengah kilo emas. Usaha ngumpulkan ayat segitu. Ngan punten. Begitu tas kempat, kata isi teh kesaun, ngan sarana lain sarana halal. Jangan berharap nepangan ke istri teh. Tapi ya tak istri mengingatkan, ya Allah ittaqillah. Hei hamba Allah, takwa ke Allah subhanahu wa ta'ala. Wala tatahil khatam illa bihaqi. Oma anjir ulah. Nah, membuka cincin masa damah menggauliku tanpa dengan haknya lewat pernikahan. Kata jami langsung naon bahasa ulama di Allah ngestaikeun tapi ucapan kudu takwa ka Allah langsung mundur deui. Maka dina tujuh jami aya nu hiji anu ku Allah di sangkayungan wa rajulun dafun wa atun hiji pamaget diajak ka jadi istri anu eta istri teh nya geulis nya beunghar diajak maksiat ngeunakeun inni akhafullah ka Allah sinu ku Allah subhanahu wa ta'ala. Karena itu kan kuping istri kita, ittaqillah langsung mundur. Dikiraos, Pak. Ya Allah, in kunta ta'lamu anifatu darika ibtigo wajhika, Pak Guzana minna purja tata. Gusti uninga, eta amal abis, amal anu soleh, anu sama